Siti Khadijah ikhlas beramal. Subhanallah, namanya orang paling kaya, perempuan paling kaya di Mekah. Tapi ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram bi Makkah ilal masjidil aqsa bi Palestin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was shalah innallaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqatalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, inna rajaba syahrullahi wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, para kasepuhan, bil khusus guru-guru urang sadayana nu sami hadir, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis taklim. Hapunten teu disebatan hiji-hijina, mudah-mudahan tengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana. Tipayun utamina pisan mangga urang sami-sami doakeun heula, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih-tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Ditambih kabarokahan sareng kemuliaan salamina ti dunia dugikeun ka akhirat, amin. Nu ngaminan sing asup ka surga, amin, kapaksa ka ciri itu. Akhinal kiram, pimpinan acara, para qori nutos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi kita Nabi besar Muhammad dan seluruh lapisan masyarakat beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan Isra Mi'raj di malam ini. Mudah-mudahan pengorbananana sing dibalas ku Gusti Allah kalayan pahala nu berlipat ganda di dunia dugikeun ka akhirat, amin.
tugaradu hutang sing enggal kabayar hutangna, tucan arangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Pemuda nucan boga jodoh, nucan pasian jodoh ku Gusti Allah, mudah-mudahan sing menang jodoh anu soleha. Pangharusna pangjomlona rubana. Para santri nu keur tarolobul ilmi di tiap pasantren, mudah-mudahan sing dititipan ku Gusti Allah ilmu nu barokah manfaat dunia akhirat. Pangarsana aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW bil khusus ke Bapak Lurah nutus nyampaikan sambutan ka urang sadayana anu begitu singkat padat tur kahartos. Doakeun palurah sing dibarokahkeun ku Allah, sing dipanjangkeun umurna, tos angkat ibadah haji palurah dacan sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji supaya komplit jabatan dunia akhiratna, amin ya robbal. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah subhanahu wa ta'ala, nutos daftar sing sabar, sabab 2 tahun kamari katunda gara-gara aya COVID-19, COVID-19 nu ayeuna geus nepi kana COVID-22. Teuing nepi ka iraha ieu COVID-nya. Eta panini padua yang ngadaroakeunana. Gara-gara menang bansos Pak RT cenah ti saha ieu aya beas mih jeung duit eta cenah mah ti corona, bejakeun hatur salam ti emak nuhun gitunya, didoakeun sing panjang umurna cenah. Itu paeh-paeh coronana. Mudah-mudahan urang sing dipasian sehat walafiat, panjang umur, diberi barokah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Para pemuda-pemudi, santriyin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, tipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, mangga urang mimitian ieu carita kumanjatkeun heula puji sareng syukur ka hadirat Allah nu Maha Ghafur kalayan ucapan alhamdulillah. Urang masih dipanjangkeun umur, sehat walafiat, ditetepkeun keneh ku Gusti Allah iman Islam urang sadayana. Mudah-mudahan ieu iman Islam urang lain ngan syukur di dunia, tapi hayong kacandak dugi ka urang uih ka akhirat. Kalian ditungtungan hirup urang ku maut husnul khotimah, amin. Salawat sareng salam mugi dihaturkeun ka junjunan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad, tegakantun ka para kulawargina sareng para sahabatna, nya kitu deui urang nu tos mengikrarkan diri sebagai umatna sing kenging syafaatul uzma kin di yaumil kiamah, amin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sateu acan ku Gusti Allah diisrokeun sareng dimi'rajkeun di tahun harita Kangjeng Rasul meunang kasedih. Nu kahiji Kangjeng Nabi ditinggal maut ku istrina, nyatana Siti Khadijah binti Khuwailid. Kunaon Kangjeng Rasul sedih ditinggal maut ku istrina? Karena Siti Khadijah adalah wanita yang sangat solehah. Ibu abdi hayang nanya ka ibu, kira-kira lamun ibu maut ti heula salaki ibu sediheun apa atoheun? Yo geuning ti balik. Subhanallah. Sim kuring yakin di dia saroleha sadayana, amin. Dina sejarah diberitakan bahwa Siti Khadijah sebelum dinikahi oleh Nabi, beliau adalah seorang janda yang paling kaya di Mekah. Bahkan disebut nage sodagar kaya. Bukan hanya terkenal di kota Mekah, luar Mekah pun semua tahu bahwa di Mekah ada seorang perempuan kaya raya, seorang janda namanya Khadijah binti Khuwailid. Ketika Rasulullah diurus oleh paman tercintanya yaitu Sayyid Abu Thalib, di yuswa 8 tahun menginjak remaja, Kangjeng Rasul sok dicandak dagang, berniaga ke negeri Syam kumamangna, nyandak dagangan ti Siti Khadijah. Semakin hari keuntungan Siti Khadijah makin berlipat.
Sehingga penasaran Siti Khadijah, siapa sih Muhammad ini? Bagaimana cara beliau berdagang? Kok keuntungannya setiap hari setor terus ada untungnya, jarang rugi Rasulullah. Ternyata pas diperhatikan, diteliti dengan baik, Rasulullah adalah manusia yang sangat sabar dan jujur. Kejujuran dan kesabaran Nabi ini yang membuat orang-orang ingin berbelanja kepada Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Sehingga makin hari Siti Khadijah makin tertarik hatinya, bogoh ke Rasulullah. Yuswa Kangjeng Rasul 25 tahun, Siti Khadijah harita 40 tahun. Bukan tidak ada yang melamar kepada Siti Khadijah, bukan puluhan, mungkin ratusan orang kaya yang datang kepada Siti Khadijah anu ngalamar hayang jadi salakina, tapi ditolak ke Siti Khadijah. Bahkan Siti Khadijah ngalamar ke Rasulullah, bukan Rasulullah yang melamar Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah yang melamar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi we ku keluarga Kangjeng Nabi setelah dinikah, tidinya katingali akhlak solehahna Siti Khadijah. Setiap hari, apalagi ketika Nabi sudah diangkat menjadi seorang Nabi, Siti Khadijah menawarkan hartanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, wahai suamiku tercinta, silahkan ambil semua harta saya, pakai untuk li'i'la'i kalimatillah, untuk berdakwah agama Allah. Tidak diseepkan hartanya, jangan disisakan ya Rasulullah, ambil semua. Sampai habis harta Siti Khadijah dipakai berdakwah Islam. Demikian kadulur-dulurna Siti Khadijah, saudara-saudaranya, kemudian teman-temannya pada datang ngejek Siti Khadijah. Khadijah, kok kamu bodoh sekali? Kamu dulu orang paling kaya, perempuan paling kaya di Mekah. Hartamu banyak, tidak ada tandingannya di sini. Sekarang hartamu sudah habis, kamu sudah miskin sekarang. Kenapa? Karena kamu tidak sayang dengan hartamu. Bagaimana jawaban Siti Khadijah? Sakali ngajawab geus teu bisa ngomong deh ta orang-orang nu sejen. Cek Siti Khadijah, justru karena saya sayang dan cinta kepada harta saya titipkan kepada Rasulullah, saya titipkan ke masjid, saya titipkan untuk pengembangan agama Allah, untuk berdakwah agama Islam, saya titipkan ke yatim, ke duafa, ke fakir miskin. Nanti kalau saya meninggal, kata Siti Khadijah, yang akan membawakan harta saya ke akhirat mereka yang aku titipkan harta, dan di akhirat akan Allah kembalikan kepada saya dengan jumlah yang berlipat ganda pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Itu baru cinta dan sayang dengan harta. Lain dikekeweku sorangan. Ini mah makin kaya makin bakhil, makin kaya makin bakhil. Yang ada contoh siapa? Dulu ada Qarun, orang kaya di zamannya, tapi karena Qarun bakhil, boro-boro hartana kacana ke akhirat, di dunia kene geus diambleskeun ka jero bumi ku Allah. Terkenal we ka Indonesia disebut teh harta karun. Ai Qarun di Mesir, di galian hartana di Indonesia, nyar kapanggih di mana tuh? Seep we nu aya modalna leres gitu. Bahkan sekarang banyak orang-orang yang kena penyakit al-bakhil, mereket jahe pantat kuningan, buntut kasiran, merege hese cap jahe. Kanyahoan lamun aya koropak hareupeun sok pura-pura nundutan. Liwat koropak cenghar deui. Sok aya nu kitu aya, ulah ngacung ulah. Ieu leungeun eueuh mataan, tapi giliran rek sedekah hafaleun. Nah kantong aya duit 3 rupa, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Koropak aya hareupeun pas ngodok kana kantong dirampak. 10.000 heuras gede teuing ah. Tah ieu lepek ieu 5.000. Tah ieu panglepekna 1.000. Teu ditingali heula, cokot asupkeun kana koropak. Psh, koropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Eta bubar ngaji batur manges nepi, baralik ka imah masing-masing, ieu nu hiji 10 we hareupeun panto majelis taklim. Cek ustazah, ibu kunaon cicing wae teu balik-balik, salah ngasupkeun duit rek ditukeran deui. Astagfirullahaladzim. Batak urang India mah sok resepeun nyinggungan orang Indonesia. Merege hese hese rek mere lamun rek mere ke kedemeng
sungkrukeun wae tah eta judulna ge bebeakan. Naudzubillah amin. Padahal kata Nabi, mana kosumalun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nu penting kuncina ikhlas lillahi ta. Kadang-kadang ada orang pura-pura ikhlas. Aya pembangunan majelis ta'lim, aya pembangunan masjid, nanyakeun ka DKM paket dua sabaraha cenah ieu udunanana rek ngarenov masjid 100.000 per kakak saminggu jadi sabulan teh 400.000. Abdi alhamdulillah ieu keur aya milikna ku Gusti Allah dipasian rezeki tah abdi mah saminggu 1 juta tah sabulan tah 4 jutanya kangnya sabulaneun geus lempengkeun we 5 juta. Cek ketua DKM alhamdulillah atuh cenah ditampi mudah-mudahan we sing janten amal soleh. Ngan abdi titip cenah pangarsa hapunten ya acis nu 5 juta ke lamun poe Jumaah diumumkeun di masjid tong disebutkeun ti abdi. Abdi izin hayang ikhlas mung ria mung kanyahoan ku batur. Bejakeun we cenah ti hamba Allah anu imahna deukeut masjid cetna warna beureum 3 tingkat aya mobil Avanza. Aing ngomong hayang ikhlas lillahi taala tapi cirina meureun dipapai hiji-hiji. Atuh CFD wae pahalana. Naudzubillah ibn Siti Khadijah ikhlas beramal. Subhanallah, namanya orang paling kaya, perempuan paling kaya di Mekah. Tapi ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui, 80 tambalan. Kenapa? Habis hartanya dipakai membela agama Allah. Sampai ketika Siti Khadijah mau sakaratul maut, rek dijemput ke malaikat Israel, Siti Khadijah sadar diri di saat itu kain kafan pun belum ada, Pak. Kenapa? Tidak ada uang saat itu. Sampai manggil putri tercinta Siti Fatimah, rek nambut sorban Rasulullah, rek nginjem sorban carogena. Saking tawadunya Siti Khadijah kepada suami, teu wantuneun teu wanian. Anakku Fatimah kesini sebentar na, Umi mau ada perlu. Aya naon cenah Umi? Ieu awak Umi tos lemah gelis. Bisi kabujeng ieu malaikat Ijrail ngajemput Umi. Bisi kaburu Umi dimaotkeun ku Allah, sementara kain kafan can aya. Umi izin bade nyarios ka Rasulullah ka caroge Umi pang nambutkeun sorban Kangjeng Nabi nu sok dipake ka gua Hira lamun nampi wahyu ti Gusti Allah. Sampai seperti itu saking malunya kepada suami. Akhirnya Siti Fatimah menghadap Rasulullah, Rasulullah langsung menghadap Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Cek Siti Khadijah, ya Rasulullah, sedikit pun dalam hati saya tidak pernah terlintas rasa penyesalan. Insya Allah saya ikhlas lillahi ta'ala ya Rasulullah. Justru saya ingin mengatakan satu hal kepadamu baginda Rasul. Apa yang mau kamu katakan wahai istriku tercinta? Ya Rasulullah, seandainya hari ini aku dimatikan Allah, besok aku sudah ada di dalam kubur, sementara engkau tetap berdakwah, berjalan kemana-mana mensiarkan agama Allah, engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan. Tolong ya Rasulullah, gali kuburan saya, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin hidup dan matinya untuk membela agama Allah subhanahu. Rasulullah sampai meneteskan air mata, sedih Kangjeng Nabi. Apa kata Nabi? Wahai istriku tercinta, kau jangan khawatir. Semua yang kau perjuangkan untuk Islam, semua yang sudah engkau keluarkan untuk membela agama Allah, semua sudah ada catatannya, semua sudah ada pahalanya kata Nabi. Dan engkau jangan khawatir, walaupun sekarang belum ada kain kafan, tapi Allah sudah mengutus malaikat Jibril sedang turun dari sorga membawakan kain kafan spesial untukmu wahai istriku tercinta.
nu ngabela agama Allah mah di dunia keneh ge geus ditulungan ku Allah, memeh maot lagi geus dibubungah ku Allah. Kain kafannya dari surga, spesial balasan dari Allah. Kenapa? Ini janji Allah, intan surullah yansurkum. Orang yang membela agama Allah, hidup matinya, dunia akhiratnya akan ditolong dan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Insyaallah ieu wengi ieu urang dia sadayana memperingati di Isra dan di Mi'rajkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjuang berbahu semua tokoh masyarakat, tokoh pemuda, semua masyarakat berjibaku ngumpulkan dana, ngundang kan itu, ngundang kan dia. Alhamdulillah terwujud malam ini. Mudah-mudahan ia sing jantan amal saya, amal ibadah ke urang dia sadayana, sing dibalas ku Allah kalian pahala yang berlipat ganda di dunia dugikeun ke akhirat. Amin. Sim kuring yakin orang dia mah istiqomah dina ibadah. Amin. Tuh nya katingali sakieu geus tengah peuting anteng we ngaji meuni araranteng. Duh teu biasa ngaji mapan pikiran geus kana TV ti tadingan si Andin we aya hareupeun. Ibu si Andin geus ngajurun can Bu. Yo lila amatnya. Ya Allah ya Karim subhanallah, nu teu biasa ngaji mapan diuk sakedeung di majlis talim teh geus arateul bujur. Sadised gusar geser neangan sendal pura-pura kacai korolos balik pangheulana. Sok aya nu kitu aya sulang ngacung ulah. Datang ka imah panto imah can dibuka tiung lalepasan ti heula hareudang dijamretan alung-alungkeun kana kastop teu nyawa beres mukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngintipna jandela ih aya Pak RT rek nyampeurkeun RT kaluar nyebak sirah meureun teu make tiung era nyokot tiung tina kastop meuni pede teu dicileuk heula teu nyawa tiung lesang murag duka cokot sempak salakina pengplekeun nasirah ai mugakeun panto RT bari tunggul seserian da kagugu ningali sempak nalhur sirah. Bu ibu langsung negor Pak RT kunaon si RT datang-datang seserian wae eta ningalina kaca pas nyileuk kana kaca innalillahi ngunci panto teu kaluar deui. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Siti Khadijah istri yang sangat solehah dan setia kepada Rasulullah. Maka Nabi di saat itu ditinggal meninggal oleh istri tercintanya, Nabi sedih hatinya, apalagi melihat akhlak Siti Khadijah yang sangat mulia ketika hidup bersama Rasulullah. Ece punten Siti Khadijah mah lamun Kangjeng Rasul bade angkat ka mana-mana teh perlengkapan nurek dicandak dibawa ke Rasulullah teh tos disiapkeun ku Siti Khadijah. Rek berangkat ke masjid acukna, sorbana, udengna, sendalna sudah disiapkan oleh Siti Khadijah. Rek berangkat perang baju besina, pedangna terus disiapkan ku Siti Khadijah. Kenapa? Setia kepada Nabi. Bahkan lamun bade angkat kemana-mana Rasulullah mah digendeng ku Siti Khadijah. Tidro imah sampaikan ka panto hareup, ibu sok itu tara ka salaki hiji takanyahoan penyakitna. Datang ka panto hareup Kangjeng Rasul bade berangkat buru-buru ditewak panangan Kangjeng Nabi ku Siti Khadijah, dicium panangan Rasulullah. Dawuh Kangjeng Nabi, istri anu nyium panangan carogena menang pahala sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Beres dicium panangan Rasulullah, pipi Kangjeng Nabi dicium ku Siti Khadijah. Dawuh Kangjeng Nabi, istri anu nyium pipi salaki sabelah menang ganjaran sarua jeung sedekah kuda 140 kuda. Gede teh ganjaranna. Punten di dieu aya nu gaduheun kuda teh. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, harga kuda paling murah 15 juta. Ibu teboga kuda tapi nyium pipi salaki sabelah, ibu sedekah kuda 140 kuda kalikeun 15 juta 100 juta. Dua belah 280 juta. 280 kuda kalikeun 15 juta sabaraha miliar. Bahkan lamun salaki balik di mana-mana teh tong sok cicing wae, buru-buru sambut cicing hareupeun lawang panto,
dadahan salaki pak kuda pak kuda gitu cek salakina hayangan pipi aing cenah ieu. Ini umat Nabi Muhammad subhanallah banyak pahala. Datang malam Jumaah disebut nage malam sunnah. Kadenge nabuh bedug di masjid. Sarua jeung bedug sarua. Tepuk tangan khusus ibu-ibu. Iya, terima kasih. Percis anak TK. Cek bapak-bapak hadena aing teu meulu emprak. Malam Jumaah keleuweung adzan. Allahu akbar. Genahan alhamdulillah ieu teh kori ibu baheula di Bogor tahun 9 hiji pernah milu MTQ di Kabupaten Bogor tingkat kanak-kanak tahun 9 hiji alhamdulillah 100 peserta nu daftar abdi jadi juara kahiji alhamdulillah naon sababna nu 88 teu datang hiji-hiji acan batak alhamdulillah jadi juara kahiji. Beres sholat maghrib bapak-bapak berjamaah di masjid dipimpin ku ajengan ku guru ku sepuh urang sadayana tawasul heula ngaos yasin marhaba leres ibu di majlis taklim ibu di rumah baca Al-Quran a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim sampai khotam Yasin. Aya keneh waktu sambung ku sholawat nariyah aya keneh waktu zikir yang lain dibaca dur kadenge nabeuh bedug isya tos 4 kali da kusunan kali jaga ge kitu diajarkeunana lamun zuhur asar isya 4 kali nabeuna cara bieu lamun subuh jeung maghrib awalna panjang lamun maghrib ujungna 3 kali lamun subuh 2 kali ieu mah can bisa nabuh bedug main beledug wae aki-aki rek nabuh bedug direbut panakolna uing nabuh bedug ge lah carekan aki-aki koloyor asup ka mushola ieu nabuh bedug sadaek-daek ibu-ibu kala luar kabedak jelema gelo ngadulag subuh-subuh disebut teh jelema gelo naudzubillah min dan sababna teu make ilmu aki-aki lumpang ka jero mushola ngoloyor ngahurungkeun sapeker rek adzan daulaheun nabuh bedug budak ngora beres nabuh bedug lumpat ka jero direbut mikna uing adzan sakalian ki dah diuk aki-aki mah diuk aki-aki diteumrag nepi ka ngajungkal ay adzan genah asyhadu an la ilaha illallah eta aki-aki tidiuk nepi ka hudang cik aki-aki anak saha budak teh kungeunah sorana mah ngan aing nyeri hate di sepak bil diuk deui aki-aki ka juru
hayu we kekeleuweungan adzan lebah hayya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna hayya ala sholah Allahu akbar aki-aki hudang jang nih hayya ala sholah wa akbar orang kawalat sataku aki-aki tak singkah ade kakolot ka guru kudu sing tawadu insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres moal apal ilmu salat moal apal ilmu ibadah lamun syariat teu aya guru nu ngajarkeun ilmu Allah ka urang sadayana mun kiai ulama tos teu araya ciri tanda dunia bakal gelap ulah waka kiai teu araraya ayeuna urang malas tolabul ilmi malas bertanya kepada ulama sudah susah gelap di tengah jalan rek salat we teu boga ilmuna hese ulah waka dina salat ulah ka ibadah haji punten ya mungkin jalan lamun ti beurang rame mobil motor sing suliwer pas kadenge adzan di masjid hayya alas shalah aya aki-aki ti belah ditu ngadenge adzan rek berangkat ke masjid rek berjamaah pas datang ke sisi jalan ningali mobil motor sing suliwer ngahulang aki-aki rame amat ya gandaran ngira hanya berang na ya cicing bari tungkul nyekelan tuur dalila rek nyabrang teu bisa pas rehe saeutik berembang lumpat buru-buru nyabrang jalan rek ka masjid arek salat berjamaah teu biasa olahraga meureun karak nyabrang wungkul ge kacapean beres nyebrang cicing nyekelan tuur bari tungkul pedah lila wae tungkul horeng belah ditu aya budak ngora merhatikeun cek budak ngora ya aki-aki tungkul wae tita tadi pasti kerbingungan ya balik sholat rek nyebrang teu bisaeun pugu batur karak beres nyabrang rek sholat cek budak ngora di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki serempeng disamperkeun teu ditanya heula grawak di pangku disabrangkeun deui ya aki-aki kira-kira lamun ditanya nganuhunkeun apa ngamek meni molotot nyerengkeun ngangkatkeun samping goblok tangkurang sia aing kunaon disabrangkeun deui budak ngora dipolototan dicarekan teu narima Pak aki-aki teu tahu diri batur mabah ditulungan teh nganuhunkeun abah mah molotot bari nyarekan abah keur loba masalah lain tangkurang sia masalahna emang kunaon bah aing teh rek salat karak beres nyabrang meuni hararese aing rek nyabrang ge kunaon ku sia aing disabrangkeun deui goblok karena kapikir ku budak ngora yo atuh aing salah iki mah atuh abah lain ngomong tita tadi ku maeng rek ngomong na aing keur cicing di panggu ku sia abah sampura abah sabrangkeun deui nya embung aing bisa sorangan tujuan rek ibadah tapi ku sabab teu tatanya heula tujuan rek nulungan aki-aki tapi kalkah nyiksa aki-aki apa salahnya tidak bertanya dulu betul maka dawa Allah fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun tanya kalau kita tidak tahu dia merek berangkat ibadah haji rek berangkat umroh boga tetangga kiai boga tetangga ajengan boga tetangga ustaz ge meuni tanya-tanya acan datang ke Mekah ngadon hulang-hulang batur mah ningali Ka'bah teh bari maca talbiyah carerik labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik ieu bada sadege-degena teu apal kana talbiyah lebay Allah lebay Allah oce lain lebay lah baik lain ge eta maksudna mah ini akibat tidak bertanya jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala kenapa Siti Khadijah berani mendermakan hartanya seluruhnya di jalan Allah karena Siti Khadijah sudah punya ilmunya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu keutamaan dan fadilah sedekah seperti apa sopan santun Siti Khadijah kepada Nabi pan urang mah beda hormat ka salaki teh keur anyar panganten laras bahasa lagi ka salaki meuni papah salaki ka pamajikan mamah padahal ai papah teh leumpang mamah teh dahar jadi papah mamah teh leumpang bari dahar
lamun papih jadi mamih, lamun apih jadi amih, lamun emih jadi bihun. Kan gitu penyakit di orang mah borosot ya anak hiji mulai robah bahasa kasalaki kurang sopan nyebut lagi bapak sia, salaki ka pamajikan jadi masia. Kau melebah malam minggu salaki balik usaha tembak duit isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan, cek pamajikan reka mana roromehen cek salakina kacai buhangseur. Awas, ini sudah menyalahi aturan Islam. Ajaran Allah mengajarkan kepada kita qulu qaulan kariman, qulu qaulan layyinan, ucapkan oleh kalian dengan bahasa yang mulia, ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut, sopan santun di dalam bahasa weh heula insya. Ulah eleh ku aki-aki ku nini-nini cek si abah mah urang teh geus 80 tahun rumah tangga ai bahasa ngan kieu we tiba baheula asa geus bararosen. Isukan mah abah hayang rada serem saeutik, hayang rada gagah rek ngarobah bahasa. Cek si marek make bahasa Inggris bah aing teu kuliah teu apal bahasa Inggris mah, lamun Inggrisan aing bisa. Emang aya Inggrisan bah aing baheula keur ngepar diajar ku babaturan. Cok mah hayang ngadenge diken ai dom hartosna bah di kandang aya domba, di saw aya gen di sawah aya genyer, disir aya ku tines bae dina sirah aya kutu tinesan bae. Eta mun dihijikeun kos bahasa Inggris diken ai dom and di saw aya gen and disir aya ku tines bae. Asongkeun ka budak sakola kideug kabeh daunna kamusna tuh. Aing geus abasya yang make bahasa naon atuh ai horeng resep kana golek. Mun malam minggu teh sok ngadekeun golek aya Asep Sunandar almarhum lamun ngabunyikeun sora Arjuna teh ku genah meureun kabayang kadedengekeun abah mah yang nurutan Arjuna mah abeh rada serem ngomong teh. Cek si mangke mah kumaha nembalanana wayahna kudu cara Sri Kandi. Heupan cenah mah teu apal kana golek ngarang we dah. Kieu mah perjanjianana. Lamun hiji waktu abah ngomong teu make bahasa Arjuna tong ditemalan cicing we geus. Sasalaman ti peuting reup tibra sarare. Suk-isuk si abah beres salat subuh di dapur keur karalang kuriling hayang ngopi merek berangkat ka sawah. Ai si mak karak beres mandi keur dangdan di kamar keur nyisiran. Eta si abah di dapur langsung meraktekeun bahasa Arjuna ka si mak. Nene aki reka sawah pangnyeduhkeun kopi heula. Si ma bari dangdanan bari nyisiran ngahulang aing kumaha nemalana ieu. Ah ngarang we sabisa-bisa cek si ma. Mangga aki nyeduh wae sorangan. Aya Arjuna teh nyeduh kopi sorangan. Neangan kopi eueuh gula teu kapanggih rek ngahurungkeun kompor gas meureun teu bisa sok cen ngebledug gorowok deui si abah ngomong di dapur. Nini geuning kopina ge eueuh nini temalan deui ku si ema. Mangga aki ngerok wae bujur seeng. Peda sarua hideung jeung kopi meureun. Beres ngopi berangkat ke sawah balik di sawah beres sholat maghrib aya nu ngondang sedekah pamitan siapa nini doakeun ya kirek sedekah mudah-mudahan menang berkat didoakeun atelin berkah selamat titah menang berkat bener si abah balik sedekah menang berkat loba leungeun belah kanan nyekel bongsang belah kiri nyekel besekna beheung digantung-gantungkeun. Ai balik memeh nepi ka imah di tengah jalan si abah dipegat anjing. Ceuk si abah cilaka aing ye. Lumpat urusanana aing mah teu notok ye. Tu lumpat berkat mah teu beak ku anjing. Si abah inget asana aing boga jampe baheula. Heupan kolot baheula mah bahasana jampe. Abdi nuju alit ka pungkur saur sepuh. Tong hayo geura diajar jampe wudu, jampe salat nyebutna teh jampe padahal eusina mah doa. Ibu geuning gerek ngalahirkeun dibantuan ku mabeurang bari diolesan minyak galeno mending geus herang beuteung ibu. Neng heujeunkeun emak nu ngajampena. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wa jurag wa jurig wa kunta wa kunti
wana wani wau mata kuani oge wau tiupkeun kana beteng ibu berusut teh lahir harita keneh alhamdulillah. Awas ulah percaya kana wajurag-wajurigna singkah ade eta nu mujarabna mah ku a'udzu jeung bismillahna yakin kana maha kuasana Allah subhanahu. Bapak balik ti sawah ai leungeunna luhur tak-tak paculna eueuh ceuk pamajikan Pak eta pacul ka mana umi sia lolong sugan ieu pacul coba tingali pas nyilok ieu ka mana pacul ieu tadi mah dicekal ku bapak horeng beureun pacul murag teu karasa da incok leungeunna apa dibawa ka rumah sakit dah henteu ceuk sia bah dia urang jampe ku aing jampe bahasana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok wah hayam jago cok torolong tiup cager. Dukan norolong ka mana tak incok. Tetap teninggalkeun ta'awud jeung bismillah. Yakin kana maha bageurna Allah, kana maha rahman rahimna Allah, kana maha kuasana Allah subhanahu wa taala. Giridig abah datang ka mah anak narek ngalongok incu cenah keur teu damang, ai pas datang incuna keur kokosodan. Hawa panik gak jampe incu poho teu make bismillah mursia mursitu umur sia ngan sakitu maot incuna haritakeun da eta bismillah na teu dibaca. Maka sunnah urang mah ti Kangjeng Rasulullah mau melaksanakan amal kebaikan apapun awali dulu dengan bismillahirrahmanirrahim. Eta si abah ingat panaing boga jampe cenah baheula pernah diijazahkeun ku kolot aing ngan teu apal ieu jampe keur kana naon manfaatna da hayang salamet ieu berkat di udag anjing. Tujuan si abah mapatkeun ieu jampe supaya anjing mabur. Cah-cah gedongna kayu Muhammad pecat kencing dening rasa puh rasa boga rasa-rasa diratu muruna. Ya isun pangeranira, ya isun panutan nira, ya isun jelege sorangan hurip sirana ning sunur. Ai horeng nu dibaca pelet. Atuh anjing lain mabur kalakah beuki ngudag ka si abah keur mah ningali berkat ka pelet ku pelet si abah. Ah irna datang ka imah berkat teu nyesa plastik najan. Sep kabeh dironjang ku anjing. Hawasieun diudag anjing gegedor kana panto poho teu make bahasa Arjuna. Ini muka panto lagi diudag anjing. Heudah geus perjanjian cek si abah lamun hiji waktu mah abah ieu teu ngomong make bahasa Arjuna tong ditembalan geus cicing we. Atuh si mama ngahep-hepe cicing teu hudang-hudang. Abah geus lumpat ka tukang ngagedor panto tukang teu dibuka ngagedor jendela teu dibuka geus sawa capek karak ngeuh. Astagfirullahaladzim paingan aing teu dibukakeun panto atuh teu make bahasa Arjuna ieu. Langsung dirobah ku si abah nene buka panto yaki diudag anjing. Karak si mangeletrek mukakeun panto mana aki berkatna beak si aku anjing. Udah lila teuing berbukakeun pantona. Bahasa saja dulu anak kepada orang tua bahasana bagus sopan santun kolot bakal leuwih nyaah kalau jadi anak leres. Istri kacaroge bahasana hade, masyarakat kepada pimpinan bahasana tartib bagus. Insya Allah semua akan terjadi keharmonisan baik dalam rumah tangga ataupun bermasyarakat. Ku bahasa wae heula matak cek Kangjeng Nabi wala tuqobi ulah sok siling hina. Tidak ada manusia lahir ke alam dunia yang dihina oleh yang lain, betul. Hanya Rasulullah manusia paling sabar, Nabi manusia paling tawadu. Nabi dihina orang, dicaci maki, ditolimi, Nabi tidak pernah marah. Satu saat Nabi berangkat ke masjid, di tengah jalan ada orang-orang kafir yang benci dengan Rasulullah, nges nungguan Kangjeng Nabi dina leungeunna geus aya kotoran unta, di mulutnya sudah ada ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Rasulullah. Nabi liwat langsung dipanggil, "Weh Muhammad!" Pas Nabi nyileuk, diludahi wajah Rasulullah. Pertanyaannya apakah Nabi marah? Tidak. Nabi malah ngusap pipina sambil mengucapkan alhamdulillah.
diciduhan wajahna Rasulullah manusia paling dimuliakan Allah, Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah, manusia paling dimuliakan Allah, diludahi pipinya tidak marah malah mengucapkan alhamdulillah. Coba orang rek hadir ngaji geus garelis geus kararasep keluar ti imah liwat imah tatangga kecoh banget diciduhan tatangga, kira-kira rek ngucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Cek ibu daripada diciduhan mending gelut aing. Ya makanya Nabi ajarkan as-sabru awalul ibadah, sabar itu awalnya ibadah. Ngaji sabar insyaallah dapat ilmu, rumah tangga sabar insyaallah jadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, mendidik anak sabar ada harapan anak menjadi anak yang soleh dan solehah. Makanya sebelum Kangjeng Rasulullah diberangkatkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ketika itu didatangi oleh malaikat Jibril, malaikat Mikail, wa ma'ahum malakun akhar, disertai oleh malaikat-malaikat yang lain, Kangjeng Rasul dibedah dadana, dikeluarkan hatinya, yang diisikan ke dalam hati Nabi setelah fagosalahu bimai zamzamin, dicuci dengan air zamzam, wa mala'ahu ilman wa yakinan wa islaman, termasuk sabar dipinuhankan hati Rasulullah. Nabi manusia paling sabar, dihina tidak pernah menghina lagi, dizalimi tidak pernah menzalimi lagi. Ayeuna dina salat teh punten ada sabar. Mana dalam salat sabarnya? Ada tumakninah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Beres baca surah An-Sajdah, Allahu akbar. Dalam ruku ayat tasbih na ruku. Cek ulama ahli fikih minimal ukuran adnal kamalna paling rendah kesempurnaan 3 kali baca tasbihnya. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, sami'allahu liman hamidah. Di situ ada tahmidnya i'tidal. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu akbar. Dalam sujud ada tasbihnya sujud. Ketinggal itu makninah anteng nadina salat, sabarnya kelihatan. Hanya di kita kadang-kadang ada salat yang gerakannya cepat sekali karena rakaatnya banyak. Bulan puasa taraweh, saya lihat masih ada di berbagai wilayah sholat taraweh 20 rakaat tambah witir tilu setengah jam beres. Kabayang eta bacana kos kumaha. Sedangkan di Masjidil Haram di Mekah, di Masjid Nabawi di Madinah, taraweh di itu jam 9 baru mulai. Kenapa? Selesai sholat isya na jam 8, di urang mah jam 9 geus baralik deui ka imah laras. Emang di sana berapa rakaat? Sama dengan di kita 20 rakaat. Hanya yang membedakan di sana selesainya sampai jam 1. Jam hiji peuting karak beres taraweh. 4 jam sampai 5 jam satu malam sholat sunat tarawehnya. Kenapa? Imam di sana satu malam diharuskan mengkhotamkan 1 juz Al-Quran. Sapeting teh sajuz. Syekh Abdurrahman As-Sudes imamna. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuhnya ai aminah kitu mah idolina kitu mah imam amin lagi kos kitu makmumna. Baca surah yang lain rek ruku ngucapkeun takbir Allahu akbar, eta Bilal ngagorog di tukang Allahu akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdih, subhana rabbil azim wa bihamdih, subhana rabbil azim wa bihamdih, sami'allahu liman hamidah. Cek imam di tukang Bilal ngagorowok Rabbana walakal hamd,
hayang menang 2 rakaat ge lila mangkaning 20 rakaat 10 kali uluk salam jam hiji karak beres malam 30 selesai mengkhatamkan Al-Quran imam ruku i'tidal baca doa khotmil Quran setengah jam setengah 2 karak beres taraweh jam 2 uih ka hotel setengah 3 sare setengah 4 geus harudang deui rek berjamaah salat subuh di masjid jadi sarenangan saukur sajam makana adzan subuh di Mekah di Madinah mah as-sholahna panjang naumna pendek as-salatu khairum minan naum saeutik naumna sarena sakedeung di urang mati balik as-sholahna pendek naumna nu panjang as-salatu khairum minan naum aya 6 meter mah ada di urang malila sare na tibatan salatna leres kitu ieu mah sakalina diudangkeun ku pamajikan rek cai rek wudu ningali salaki keur kerek Pak hudang tuh bedug di masjid oh bedug mah di masjid ai sungut ngajawab mata peureum udang mah henteu ibu kacai keur wudu kadenge imam takbir Allahu akbar Pak geus mulai itu salatna tinggalan geura ge isukan ge aya keneh ulang kalau tipis iman kan begitu selalu cari alasan malas ibadah naudzubillah ibu beres wudu rek ka kamar rek make mukena ningali salaki keur kerek keneh wae buru-buru dipake mukena biasa salat di kamar ge sajadah dibawa ke tengah imah diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek niatna meni kenceng usolli ala hadal mayyiti lumpat salakina ai krek disolatkeun ku papajikan cenah bahasa umat Nabi Muhammad seperti itu ya Allah ya Karim subhanallah pan di urang mah beres salat isya rek tarawih teh lain caricing di jero masjid kalaluar heula sugan rek naon horeng ngintip imam saha imamna ye nu kolot teh ka hareup saeutik sing jara beh kolot lila hayang teh nu ngora we ekpres Fatihah disanapaskeun 20 rakaat tambah witir 3 15 menit beres Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sarua jeung di Bogor horeng mending amin mah ieu mah ujungna wungkul min Bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu akbar Yasin da wungkul Sami Allahu liman hamidah Allahu akbar Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi budak ngora emprak ta cocok aing ekpres budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang dak sujud deui aing can menang sarokat acan ini katincak mukenana meni muter-muter di tukang aki-aki geus baseuh bajuna ku kesang udag-udag imam menang 10 rakaat cungkel pingsan gotong ku budak ora asupkeun kana kulung bedug bubar taraweh ulang-ulang aki-aki na kulung bedug poe kamat pareum lampu apa ieu ugu baturna kulung bedug kenapa karena tidak sabar naudzubillah min dzalik jamaah yang dimuliakan Allah apalagi lihat akhlak Siti Khadijah dari sikapnya di depan Rasulullah seperti apa dan di belakang Nabi seperti apa Siti Khadijah mah lamun liwat payunan Rasulullah teh seperti suster neson minimal pan ibu kapungkur mah geuning ka salaki kos kitu punten ngiring langkung ayeuna sok kitu keneh tara dua kanyahoan pa penyakitna ieu mah salaki nyang hunyar nalawang panto peda ngahalangan ibu rek liwat boro-boro punten gajleng di lengkahan kadang-kadang di Korehan make suku cokor ta cokor baheula marek dahar jeung salaki geus siap kabeh dina meja makan teh kobokan aya lap kabeh mun aya nama tisu araraya ayeuna mah salaki nanyakeun kobokan mi kobokanana mana ieu nyokot ember ieu cenah lapna eueuh peperkeun kana bitis ini sikap yang kurang baik yang akhirnya berubahnya bukan kepada hal yang lebih baik
justru lebih buruk, naudzubillahi min dzalik. Sedangkan istri yang akan dimasukkan ke dalam surga Allah nu bakal mengikuti Ummul Mukminin Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siapa? Istri yang bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami. Jadi era kasalaki teh lain keur anyar panganten wungkul, dipertahankan dawamul haya min zaujiha, mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayatna. Seperti Siti Khadijah malu isin ke Rasulullah nepikeun karek ngantunkeun alam dunyana, nambut sorban Kangjeng Rasul jantan carogena teu wantunan. Kenapa? Saking malunya kepada Rasulullah. Insya Allah kalau ibu bisa mengistiqomahkan itu, yakin ibu akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala mengikuti Siti Khadijah radhiyallahu anha. Amin. Ibu yang kedua, at-ta'atu li amri. Istri akan dimasukkan ke dalam surga Allah, istri yang patuh dan taat kepada perintah suami. Cek salaki cicing, cek salaki berangkat. Istri anu solehah teu seueur komentar apalagi mendebat suami. Selagi perintah suami tidak melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah digegero menihara rese, mah kedeung. Mi ke heula. Kedeung salaki nepi ka hideung nu mabajikan teu bijil. Ibu dengan alasan sedang nyapu, alasan keur masak, alasan keur ngagosok, keur nyuci, dipanggil suami, tunda kerjaan kita. Sok sampeurkeun heula salaki. Insya kilang bara bari mawacai sagelas acan mada teu berat ieu. Bisi salaki hayangeun nginum, ibu teu kudu bulak-balik ka dapur. Paling salaki ibu nanyakeun ka ibu, "Mah ning make mawacai sagala pan bapak teu mentang nginum." "Pak, pan gede ganjaranana, kamari umi ngaos saur pangarsa ajengan, lamun umi nyuguhan cai ka bapak sagelas, meunang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat." Alhamdulillah. Gede ibu ganjaranna gede. Cek si emak di tukang, "Mama hayang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna." Nyungkun rek di banjur salakina bener. Ya Allah ya Karim subhanallah, besar pahala. Untung kita jadi umat Nabi Muhammad. Makanya umat Nabi Musa, umat Nabi Isa berdoa kepada Allah, "Ya Allah, panjangkan umur dan usia saya, jadikan saya menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Saking mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan Nabi Adam wae maca sholawat ke Kangjeng Nabi. Kapan Nabi Adam baca sholawat kepada Rasulullah? Nabi Adam pas diciptakan ku Allah, disarekeun repetibra keur sare, dicanak salah sahiji tulang rusuk Nabi Adam, rek diciptakan pendampingna ku Gusti Allah nyata Siti Hawa. Pas cirgedeg Siti Hawa jadi ku Nabi Adam rek ditubruk. Cek malaikat, "Adam ulah main tubruk wae atuh. Maharan heula, mas kawinan heula." Didinya datangna sejarah mas kawin. Cek Nabi Adam hoyong naon cenah geulis mas kawinna. Cek Siti Hawa, "Naon we akang nu kira-kira manfaat jeung maslahatun ya akhirat?" Lain cenah neng bisi hayang emas ku akang segede gunung salak disiapkeun. Bisi hayang permata segede lautan Cina akang siap. Ah teu patos manjang eta mah Kang barokah jeung manfaatna. Abdi mah hayang nu manfaat dunya akhirat. Hoyong naon atuh? Pangmacakeun sholawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta nu dipenta ku Siti Hawa ka Nabi Adam. Sabara balik cenah neng maca sholawatna teu kada seueur-seueur cenah Kang 1000 balik we sakali napas. Ngahulang Nabi Adam dipenta sholawat 1000 balik sakali napas. Padahal Nabi Adam manusia paling tinggi besar. Dina kitab Fawaidul Mu'in dijelaskeun umurna ge 835 tahun pami telepat. Jangkungna 63 hasta, mun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu hoyong terang 30 meter, tiang listrik 10 meter. Berarti Nabi Adam 3 lipeteun tiang listrik jangkungna. Lebar dadana ge 12 meter. Cek ibu etana segede naonnya? Teu nyaho eta mah. Yang nyaho ke jero-jerona atuh dah. Dibaca salawat ku Nabi Adam, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Baru sampai 300 balik Nabi Adam teu kuat teu napasna. Akhirna sesana diketeng dibayar ku Nabi Adam nepi ka lunas. Matak nepi ka ayeuna mas kawin meunang ngahutang. Cuk ibu kira-kira atuh mas kawin dihutang emang segede kumaha sih mas kawin? Di kita kecil mahar. Mas kawin tidak seberapa.
apalagi di Bogor sekarang sedang tren mas kawin seperangkat alat sholat. Beres nikah teh beres akad pas dibukakan, oh geuning aya sajadah, aya mukena, aya tasbih, aya Al-Qur'an, hiji deui tinggalkeun musolahna eueuh. Kapan seperangkat kuduna mah jeung musolahna eta teh. Tapi ketika bicara mas kawin di Arab ini sangat besar, Pak. Kenapa? Biaya hidup anak semua akan dihitung oleh orang tua sampai menjelang waktu pernikahan. Borosot anak lahir dibawa ke rumah sakit, dioperasi, disesar, sep biaya 20 juta, tulis ku ibu 20 juta dina kwitansi, diteuneun didokumentasikan. Budak asup ka madrasah, asup ka SD nepi ka perguruan tinggi jadi sarjana, dihitung ku ibu ku bapak, sep biaya selama sekolah nepi ka sarjana, sep 1 miliar, tulis 1 miliar. Urut pelesiran, urut jajan jeung sajabana ditulis pas di jumlah jamleh umur 20 tahun sep biaya 2 miliar. Torojol le budak ngora rek ngalamar anak ibu anak bapak minimal kudu nyiapkeun maharna 2 miliar. Kabayang lamun umur 50 tahun karak menang jodoh berarti kudu siap maharna 5 miliar. Kesimpulanana awewe di Mekah mah beuki kolot beuki mahal. Beda jeung di urang mah beuki kolot beuki peot lain murah. Aya awe murah ya. Tidinya Nabi Adam bersolawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai dinikahkeun ku Allah, dikereuyeun Siti Hawa, kereuyeun bareuh kereuneuh. Mulai Siti Hawa ngalahirkeun anakna teh 2 lalaki hiji awe hiji kembar. 10 kali ngalahirkeun berarti 20. Nu terakhir Nabiullah Sis alaihissalam eta mah teu gaduhun kembaran. Ieu nu dipasian 60 suhuf ku Allah Subhanahu wa taala pangseurna. Seueur akhirna dongkap perintah ti Allah ke Nabi Adam supaya Nabi Adam nikahkeun anak-anak Nabi Adam jeung anak Nabi Adam keneh. Ngan keur Nabi Adam di surga harita ditipu ku iblis. Kumaha ditipuna? Allah ngadaukeun dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Allah ngadauh dawa Allah Adam geura eusian tu surga ku anjeun jeung ku pamajikan anjeun mangga dahar kadaharan di surga nikmati semua fasilitas surga ngan poma ceuk Allah wala taqroba hadhihi syajarah. Adam Hawa kamu jangan coba-coba mendekati satu pohon ini, fatakuna minal zalimin, kamu berdua akan termasuk golongan orang-orang yang zalim. Iblis boga dendam ka Nabi Adam. Iblis punya dendam kepada manusia. Kenapa? Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, iblis kita sujud ku Allah. Iblis sujud disiakan Nabi Adam. Cek Nabi cek iblis, Gusti piraku abdi kudu sujud ke Nabi Adam. Emang kunaon? Ana khairun minhu, saya lebih mulia dari Adam. Ai gitu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Piraku seuneu kudu sujud kana tanah. Bedegong iblis. Tengah warok karena perintah Allah. Akhirnya ku Allah iblis dilaknat, dikutuk cek Allah, fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar di hati surga, kutuk dia ku aing. Iblis keluar di surga. Dilemparkeun ku Allah di jero surga. Nabi Adam jeung Siti Hawa di jero surga duaan. Eta iblis dasar bangkawara. Ai otakna pinter, bisa asup deui ke jero surga. Iblis ngadenge aya kabar di surga aya tangkal nu teu meunang di deketan ku Nabi Adam. Kesempatan aing keur nibu Adam. Naik iblis kana tangkal. Cicing di luhur tangkal nungguan Nabi Adam liwat. Pas Nabi Adam liwat jeung Siti Hawa, cek Nabi Adam eta aya makhluk geuningan luhur tangkal saha anjeun? Cek iblis, ana Jibril. Piraku Jibril goreng patut gitu. Bener anjeun Jibril? Aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di Adam.
geuning anjeun bisa cicing na eta tangkal ku lama teu meunang ngadeukeutan acan tah di dieu dam kudu pinter teh tong bodoh teh di dieu cek iblis nu mata kaula bisi cicing na ieu tangkal sebab kaula mah malaikat anjeun mah jelema moal bisa ngan lamun anjeun hayang salilana cicing di surga dam tah ieu teh buah khuldi ngaranna buah kekekalan dahar ku anjeun bakal salilana cicing di surga. Nabi Adam bingung harita digoda ku iblis ditipu iblis teu kagoda ngan Siti Hawa ngaringik ka Nabi Adam hayang kana eta buah. Akhirna kesimpulanana singkatna Nabi Adam jeung Siti Hawa ngadahar eta buah saurang hiji peletuk di dahar ku Nabi Adam lebah ti korop belah eta buah pecah jadi wezakun cek urang ditu mah tengok cabak Pak na beung urang anu ngabenul saeutik di dieu. Siti Hawa ngadar hiji meureun ai awe mah leuleus kulitna lebah ti koroma liwat ngan lebah dada belah jadi tilu nu dua cicing na dada nu hiji lumpat ka handap nyempil ting belah mana can kapanggih nepi ka ayeuna teh eta mah dina babekhitan biasana kumaha beurang kapanggihna makana lalaki kudu disunatan awewe oge sanajan hukumna sunnah kudu disunatan sebab hukum khitan teh dina kitab ditafsil ku ulama wajibun ala rijal wa sunatun linisa wajib nyunatan budak leutik lalaki sunnah nyunatan budak leutik awewe di Jawa Barat baheula nu pertama ngalaksanakeun syariat hitan Prabu Kian Santang erek ngadongeng saeutik jadi di Bogor teh aya kerajaan Pajajaran rajana ngaranna Prabu Siliwangi tanu sok nonton sinetron pasti apaleun boga anak Kian Santang jeung Rara Santang hiji deui walang sungsang ngan beda indung eta mah lain ti Ratu Galuh tapi ti Subang Larang tidinya akhirna Kian Santang jeung Rara Santang kabur ti Pajajaran hayang belajar Islam ka Cirebon sabab tilu peuting ngimpi pendak jeung Rasulullah teu diizinan ku Prabu Siliwangi tapi nekat kabur ka Cirebon datang ke Cirebon masantren di Syekh Zatul Kahfi beres masantren tidinya cek Syekh Zatul Kahfi maneh kudu disunatan ke Prabu Kian Santang disunatan we akhirna mah Prabu Kian Santang mendakwahkan syariat Islam aya nu rek asup Islam disunatan ku Prabu Kian Santang ngan carana salah jadi dibuntungkeun jeung runtuyanana kabeh atuh asal disunatan batur pararae nu disunatan maut atuh arembungeun akhirna mah tidinya cek Syekh Zatul Kahfi geura berangkat ke Mekah ka ditu geura belajar Islam di ditu asakeun di guru kaula ngaranna Syekh Bayanillah Kian Santang jeung Rara Santang berangkat ke Mekah masantren di Syekh Bayanillah can aya pesawat terbang hiber di Cirebon datang ke Mekah beres masantren di kota Mekah di Syekh Bayanillah Prabu Kian Santang tos lulus ti heula titah balik ka Jawa cek Syekh Bayanillah maneh geura balik ka Jawa geura syiarkeun Islam di ditu ngan eta ngaran ganti ulah make bahasa-bahasa kos kitu maneh geus Islam pake ngaran Islam dibere ngaran ku guruna Raden Rahmatullah eta teh Prabu Kian Santang batak cek Rasulullah di mana anak lahir 7 poe ti saprak lahir geura buru-buru ngaranan Ayyuh Sina Ismahu wariskeun ngaran nu bagus kanu jadi anak urang insya ieu mah ngangaranan anak padu wae teu nanya heula ka kiai geus 10 poe meureun anak can ngaranan pamajikan popolotot Pak anak urang teh geus 10 poe can ngaranan geus nanya can ka kiai atuh mi lah alah kadar ngaran bapak ge bisa poe naon lahirna Rebo Pak jam baraha bada asar cuplak puseurna Jumaah asar Rebo Jumaah sarboah geus mi sarboah eta itu nanya teh kitu. Coba tanya sama guru kita, pasti akan dikasih nama-nama yang islami, betul? Tina Asmaul Husna mangga ngaran Ambiya Mursalin mangga rek ngaran malaikat we daresep kana ngaran malaikat boga anak teh 4 nu kahiji di ngaranan Jibril kadua Mikail katilu Israfil kaopat Ijrail budak geus dewasa berangkat ka Jakarta gawe kabeh di Jakarta teu lila indungna gering ripuh bapana nelepon geura baralik indung maneh gering ripuh di imah nu pertama datang Ijrail cek salakina mah itu Ijrail geus datang aing can hayang pae barang sana malaikat Ijrail nu datang pugu anak nagaran Ijrail boleh nama malaikat silahkan ieu mah arek ngaranna make bahasa Arab we mangga bahasa Arab tapi anu hartosna bener
Maksudnya kumaha ulah asal. Jadi supaya nyambung. Anak ece tuh tina Quran awewe sangarana ce Siti Syaiton. Tina Quran ge setan mah ulah atuh. Anak ece make bahasa Arab tuh meni bagus ngaranna sangarana Siti Migropah. Panggilanna sace opah. Teu nanyakeun ka Kiai Migropah teh bahasa Arab teh naon hartina pas nanyakeun, "Mama ai Migropah teh naon hartosna?" Gayung. Boga anak Siti Gayung atuh. Jamaah yang dimuliakan Allah, wariskan nama yang baik tah Prabu Kian Santang memeh uih ka Jawa diganti ngaran jadi Raden Rahmatullah diberewe peti ku Syekh Bayanillah. Tah ieu peti bawa eusina pasir Mekah di mana ieu peti muruluk pasirna murag didinya pitempatin anjeun. Hiber Prabu Kian Santang nu geus boga ngaran Islam Raden Rahmatullah. Hiber mawa peti. Pas datang ke kota Garut, ieu peti muka muruluk taneuhna di dinya. Batak jadi patilasanana di mana Godog Tepak Suci Garut disebut teh Garut. Garut teh tina bahasa Arab asalna korut. Korut teh bahasa Arab. Naon hartina peti ngan Arabna Arab Mesir. Korut jadi Garut. Batak lamun aya habaib maca hadis galan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Qafna dibaca jadi ga. Cicing we didinya nyebarkeun Islam. Ai adina Rara Santang can beres mas santrena can lulus. Asal beres sorogan, beres balagan berangkat ke haram tawaf sunnah. Kebenaran Raja Mesir Sultan Syarif istrina permaisurina Syarifah Mudaim meninggal dunia. Akhirnya tidinya lama berjalan waktu Sultan Syarif hayang boga pamajikan deui, dikumpulkan tentarana, dipanggil komandanna, kamu kesini. Saya ingin punya istri lagi, saya ingin punya pendamping hidup lagi, saya ingin punya permaisuri lagi, tapi pangneangankeun awewe anu mirip jeung Syarifah Mudaim. Ngahulang eta tentara Sultan Syarif kamana neanganana atuh ai lain anu kemar mah. Akhirna teu panasaran diapruk ka tiap lemur, dipapai ka tiap negara, diteangan ka unggal daerah, sugan jeung sugan manggih awewe anu mirip jeung Syarifah Mudaim. Geus leuseuh neangan ka tiap negara teu manggih, itu teu cocok, ieu lain, ieu teu sarupa. Geus cenah urang berangkat ka Mekah, urang umroh cek komandanna. Urang meta petunjuk ka Gusti Allah di hareupeun Ka'bah, sugan aya awewe nu ditunjukkeun ku Allah nu mirip jeung Syarifah Mudaim. Berangkat kabeh ngabring ka kota Mekah, beres tawaf, beres sa'i, beres tahalul, beres ngalaksanakeun umroh, caralik pasukan Sultan Syarif bari nginum cai jam-jam. Ningali aya awewe keur tawaf ngurilingan Ka'bah, ditelak-telak ditingali ti kajauhan, ya awewe rada mirip jeung Syarifah Mudaim, codak deketan ka ditu. Pas di deketan bener cenah Kangjeng sarua pisan jeung permaisuri jeung Syarifah Mudaim nutos ngantunkeun. Pas ditanya nu ti mana, ditanya keur kumaha di dieu, disampeurkeun ka Syekh Bayanillah. Akhirna ku Sultan Syarif dilamar, ditampi, ditikah, nepi ka boga anak. Anakna teh nu kahiji Syarif Hidayatullah, nu kadua Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah satos belajar Islam di Mesir, di Mekah, di Madinah, di tiap negara Islam, titah uih ku bapana ka Jawa. Cek Sultan Syarif, maneh Syarif Hidayatullah balik ka ditu ka Jawa. Tuturkeun mamang maneh tuh di Garut. Tuturkeun mamang maneh Raden Rahmatullah. Sok ditu bantuan dakwah Islam. Balikna ka Cirebon, muraqabahna, musyahadahna cek urang Bogor mah tapana di mana di Gunung Jati, matak menang gelar Sunan Gunung Jati. Ai Syarif Nurullah adina cek Sultan Syarif maneh mah wayahna tong milu balik ka Jawa. Sebab di dia lamun bapak teu aya umur sanu bakal neruskeun kerajaan. Umur 18 tahun Sultan Syarif ngantunkeun alam dunia, ieu Raden Syarif Nurullah adina Syarif Hidayatullah diangkat menjadi seorang raja di Mesir ngagantian bapakna. Ngan umur 23 tahun ngantunkeun alam dunia jadi raja ngan saukur 4 tahun. Tah tidinya saha indungna Rara Santang putrana Prabu Siliwangi nu diganti ngaranna jadi Syarifah Mudaim. Syarif Hidayatullah berangkat di Cirebon ka mana ka Bogor ka Pajajaran. Da Prabu Siliwangi teh santos teu jeung Subang Larang murtad deui Pak, asup agama Hindu Buddha deui. Disampeurkeun ku Syarif Hidayatullah ku Sunan Gunung Jati. Bah, ai abah cenah iraha rek maca 2 kalimat syahadat deui. Ieu anak incu abah geus Islam kabeh.
Cek Prabu Siliwangi balik dia ke Cirebon ka ditu kula can hayang asup Islam balik deui Syekh Sari Bidatullah ke Cirebon. Syekh Sari Bidatullah gaduh putra Kesultanan Banten Syekh Hasanuddin. Syekh Hasanuddin Banten gaduh putra Syekh Maulana Yusuf sami Syekh Hasanuddin ti Kesultanan Banten sareng Syekh Maulana Yusuf berangkat ke Bogor ke Pajajaran ka Uyut rek negosiasi sugan jeung sugan menang hidayah Allah daikeun asup Islam deui. Tidinya dinegosiasi bah iraha atuh ibah abah terek maca 2 kalimat syahadat deui. Iraha abah rek asup Islam deui. Ya anak incu abah buyut abah geus asup Islam kabeh geus Islam kabeh bah. Cek Prabu Siliwangi balik dia ke Banten ka ditu. Kula can hayang asup Islam. Geura sebarkeun Islam bae ditu. Tidinya Syekh Hasanuddin jeung Syekh Maulana Yusuf rek pamitan ka Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi ngiles ngaleungit harita keneh sampai ka ayeuna teu aya makom jeung raratanana. Salah sangka prajurit Siliwangi majarkeun Prabu Siliwangi ngaleungit teh diudag ku Syekh Hasanuddin. Akhirna ieu pasukan Siliwangi ngudag ke Syekh Hasanuddin nyerang ka Syekh Maulana Yusuf. Terjadilah peperangan di Bogor di Gunung Batu. Lamun Bapak pernah ka wilayah Bogor di ditu aya ngaran Gunung Batu. Kabelah wetana sateu acan Kebon Raya aya tanjakan ngaranna Jalan Kapten Muslihat. Kabelah kulon aya Jalan Gunung Batu, kabelah dieuna aya pagentongan tadina aya Lonip 315. Jadi pangkalan militer. Jadi perang di ditu di Gunung Batu, pasukan Syekh Hasanuddin palih kulon di luhur di Gunung Batu. Pasukan Prabu Siliwangi di Jalan Kapten Muslihat di luhur. Di handap aya wahangan ngaranna sanes. Aya wahangan ada kali namanya Kali Ciliwung. Tidinya ti kulon manah kawetan ti wetan manah ka kulon nu ti wetan teu nepi ka kulon nu ti kulon tempi ka wetan ngadu eta panah di luhur raragragan ka handap matak nepi ka ayeuna sisi wahangan aya lemur ngaranna Panaragan eta teh urut panah raragragan harita. 40 prajurit Siliwangi nu laluhur ilmu panasaran rek ngudag Syekh Hasanuddin jeung Syekh Maulana Yusuf rek ditewak rek dipenjara di Pajajaran. Hiber Pak nyebrang wahangan. 40 prajurit Siliwangi nu garagah ilmu rek newak Syekh Hasanuddin wali dilawan dikebrag taneuh lumpuh 40 na teu walah kaya. Dibawa ku Syekh Maulana Yusuf ka Banten ke Kesultanan Banten. Akhirnya dipenjara di ditu. Selesai dipenjara ditanya ku Syekh Maulana Yusuf dia rek balik ke Pajajaran tarik cicing di Banten. Lamun rek cicing di Kesultanan Banten teu aya nu luar ti agama Islam kabeh geus Islam tapi kula moal maksa anjeun asup Islam sebab Islam la ikraha fiddin teu meunang maksa ka agama nu sejen supaya asup ka agama Islam teu meunang. Ai pas kitu musyawarah ieu 40 urang geus pokona mah kula moal balik ke Pajajaran era kula eleh perang. Terus kula hayang cicing di Banten tapi kula moal asup Islam. Lah geuning kitu pan kula geus boga agama. Non agama dia? Agama kula mah agama wiwitan. Nabi dia saha? Nabi kula mah Nabi Adam lain Nabi Muhammad. Nyebut lagi Muhammad ka Nabi Muhammad. Akhirna minta tempat ka Syekh Maulana Yusuf wayahna kula hayang cicing di Banten di mana bae tempatna teuing di pasisian ge dibere di daerah Ciboleger Cibeo kaditu diteuneun di luhur pagunungan. Jadi 40 puun baduy nu laluhur ilmu petapa-petapana eta urut prajurit Pajajaran nu laluhur ilmu. Asalna tidinya petesan kapungkur sebusim kuring almarhum pun abah cek abah kieu ji lamun ngaji ka daerah Ciboleger Bojong Manik Gunung Kancana kaditu na kahariang ka Cibeo lamun pendak jeung urang baduy lamun ditanya tong ngomong ti Bogor. Emang kunaon bah? Geuk keur praktekeun. Sok aya lin undangan ka ditu? Mohon bah sok aya. Bejakeun ti Pajajaran. Pertama liwat ka ditu leres aya urang baduy luar. Keur maracul sisi jalan. Kuring pura-pura we eureun heula sakedeung nyampeurkeun saurang. Lu ti mana dia? Kula ti Bogor. Nyebutkeun ti Bogor hare-hare pa ditinggalkeun dewe macul deui. Oh kieu geuning bener omongan kolot. Pas kadua kali mah ditanya, di mana dia? Kula ti Pajajaran. Dulur kula cenah ieu. Ngaku dulur da apaleun maena ti Pajajaran baheula. Ayeuna nyuguhan segala endah susuguhan disuguhkeun nepi ka dibere kenang-kenangan tah ieu cenah golok sulangkar jeung dia nya dia dulur kula ieu. Dibere golok sulangkar nepi ka ayeuna aya alhamdulillah. Tah jalan ka ditu teh geuning aya nama tos galede, tos lalebar bari di aspal tos di beton.
ngan harita aya kejadian keur jalan ke Ciboleger ka ditu ke di aspal urang Baduy meureun ningali ti luhur gunung loba mobil laliwatan kana truk dijebutna wahon bebeja kalurah ka Jaro Jaro cenah ulah hayang tumpak wahon kumaha carana cek Jaro dia lempang bae ka sisi jalan nangtung dia sisi jalan di mana wahon liwat tunjuk ku dia di mana eureun dia naik ka dinya nangtung saurang-urang Baduy sisi jalan pas truk liwat mawa keusik ditunjuk eureun dia supir ngangkatkeun leungeun dikieukeun leungeunna maksud supir teu narima penumpang urang Baduy salah ngahartikeunana oh kula teu meunang sorangan cenah kudu limaan ya ina lumpat deui ka gunung bebeja ka Jaro Jaro kula teu meunang sorangan kieu cenah kudu limaan ya cek Jaro neangan dia eta naon teh batur opat deui akhirna neangan batur opat 5 jeung manehna balik deui ka sisi jalan baris kabeh 5-5na telila aya truk liwat mawa batu ditunjuk ku 5-5na eureun dia ai supir isarah nunjuk ka handap bari kieu tah ka tukang make jempol dikahandapkeun maksud supir ieu batu rek diturunkeun ge di dieu eta urang Baduy nyari leuk ka handap beda teu make sendal teu make sabatu oh urang mah teu meunang tumpak wahon beda teu make sendal cenah matak nyala leker we nepi ka ayeuna teh eta teh dulur urang sama-sama ti luhurna mah ti ditu hanya ada sebagian yang belum masuk Islam ada sebagian yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kantos sim kuring di ulam ka daerah Hariang saur Panggarsal Mukarram kiai di ditu Kang Haji pedoana cenah isukan teh poe Jumaah ya anu urang Baduy rek asup Islam 4 urang alhamdulillah mudah-mudahan Kang sing sadayana asup Islam menang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal jamaah yang dimuliakan Allah ini perjalanan Islam di tanah kita hanya yang dikhawatirkan oleh Nabi mana la yabqa minal islami illa ismu Islam hanya akan ada tinggal namanya saja umat Islam da loba tapi nu ngalaksanakeun syariat Islam hanya segelintir manusia Rasulullah berjuang untuk Islam bukan main perjuangan beliau nyawa taruhannya yang kedua di tahun itu setelah Nabi ditinggalkan oleh Siti Khadijah Nabi ditinggalkan oleh paman tercintanya Sayyid Abu Thalib ngurusan Kangjeng Rasul ti usia 8 tahun nepi ka Nabi diangkat janten seorang Nabi dan Rasul akhirnya ketika Sayyid Abu Thalib mau meninggal dunia yang disayangkan menjadi sedih kepada hati Rasulullah apa Sayyid Abu Thalib tidak bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat tidak bisa mengucapkan kalimat tauhid cek Rasulullah mamang ucapkan mamang la ilaha illallah Sayyid Abu Thalib terkunci mulutnya masih dengan keyakinan yang terdahulunya Nabi beki sedih ieu teh mamang aing teh nu ngurusan aing ti leutik aing teh pejuang Islam cek Rasulullah yang membawa risalah dari Allah untuk disebarkan kepada umat kenapa paman saya sendiri tidak bisa membacakan 2 kalimat syahadat mamang ucapkan 2 kalimat syahadat mang keke Sayyid Abu Thalib diam tidak mau baca 2 kalimat syahadat tidak mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala akhirnya apa yang terjadi Nabi ngadahes minta ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbana ya Karim kata Rasulullah izinkan saya ya Allah untuk bisa memberikan hidayah kepada paman tercinta saya Allah jawab dalam wahyu yang disampaikan kepada Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha engkau Muhammad tidak bisa memberikan hidayah walaupun kepada orang yang paling kau cintai walakin Allah tetapi hanya Allah lah yahdi yang bisa memberikan hidayah itu pun man yasha hanya kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala maka orang geus diberi hidayah ku Allah ini beri taufik daek berangkat ka majelis taklim daek ngaji daek ibadah daek salat berangkat ka masjid pertahankan sampai akhir hayat kita ngarah di mana orang maut husnul khotimah nyenak iman sareng Islam anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala amin pan maut teh aya 2 rupa aya nu husnul khotimah aya nu suul khotimah ai suul khotimah mah gambaran di Bogor mah kieu ibu bapak di Bogor aya RSJ eta teh singkatan rumah sakit jiwa jadi eusina jelema gelo kabeh eta lamun tanggal 17 Agustus dokter sok nyieun hiburan jelema gelo dibudalkeun digiring keluar ke lapangan titah main bola abdi jeung babaturan sok lalajo kadinya nongton jelema gelo main bola resep we bola siling sundul tiang gul di mereg-mereg lumpat ka mana we daekna
Jelema gelo keur main bola abdi asup hayang nyaho nanyakeun ka dokter, "Pak dokter, ieu jelema gelo kudu titah main bola." Cenah jang ngahibur masyarakat satahun sakali mumpung keur memperingati hari kemerdekaan. Oh gitu. Terus naon deui hikmahna? Lumayan cenah sok anu cager hiji-hijieun beres main bola. Dibere obat dok, tuh dites ku bapak, bener beres main bola keur ngaresang kene, panggil hiji-hiji ku dokter, "Kamu sini." Melotot, "Saya pak." "Iya." "Duduk." Yuk hareupeun dokter. Ditanya ku dokter, dokter nunjuk kena irung, "Ini apa?" "Pipi pak." Gelo kene sia. Ditarik deui ka tukang disel deui. Lebah nu kadua dibalikeun pertanyaan ku dokter, "Kamu sini." "Saya pak." "Iya." "Duduk." Yuk hareupeun dokter melotot ningalikeun dokter. Dokter nunjuk kana pipi, "Ini apa?" "Hidung pak." Tibalik anger sia gelo kene. Sel deui lebah nu katilu can dipanggil geus diuk hareupeun dokter. Cek dokter, "Ini apa?" "Hidung pak." "Ini ya pipi atuh pak." "Ini apa?" "Ya mata atuh pak." Wah cager hiji cek dokter ya. "Kok kamu tahu?" "Saya mah suka mikir pak." "Make naon sia mikir?" "Tah pak mikir mah make ieu." "Ai nunjuk kana tarang." Cek dokter, "Ieu naon?" "Bujur pak." Eta suul khotimah teh awalna kosnu ujungna kacaletot. Naudzubillah min. Ibadahna rajin, sedekah rajin, ibadah haji geus sababaraha puluh kali berangkat ke Mekah ke Madinah, tapi ada sebagian yang di akhir hayatnya terpeleset akidahnya, keluar dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi sampaikan, "Waban sadda ilan nar." Orang yang berbelok dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka berbelok ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Ketika dibicarakan tentang Ahlus Sunnah, apa jawabannya? Al-Maturidiyah. Itu akidahnya Maturidiyah. Ya, kita yakin beda dengan seperti Mu'tazilah. Kenapa Mu'tazilah masuk ke dalam ahlul bid'ah? Karena bid'ahnya bid'ah bukan lughawi, tapi bid'ahnya bid'ah yang berkaitan dengan masalah akidah. Seperti keyakinan apa? Punten. Mu'tazilah meyakini bahwa surga dan neraka saat ini belum ada, tapi nanti setelah terjadi kiamat baru ada surga dan neraka. Sedangkan ayat tadi jelas, Allah ngadauhkeun Adam geureusian tu surga jeung pamajikan anjeun jeung ku pamajikan anjeun. Artinya apa? Surga sudah ada. Allah sampaikan kepada Nabi Adam supaya mendiami alam surga. Surga geus aya jeung neraka. Tapi Mu'tazilah tidak meyakini akan hal itu, makanya keluar dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Naudzubillahi min. Hati-hati. Maka Nabi sampaikan, "Wa ulama'uhum syarru man tahta adibis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud." Nanti akan muncul satu saat akan datang menimpa umatku di mana mereka yang disebut ulama adalah ulama ulama dunya, min indihim takhrujul fitan, dari mulutnya yang keluar fitnah dan kesesatan, wa fihim ta'ud, dan fitnah itu akan Allah kembalikan kepada mereka. Yang diajarkan bukan ajaran ilmu Allah, yang diajarkan bukan ajaran Al-Quran, tetapi fitnah adu domba dan kesesatan. Akhirnya umat dibikin liar. Kamana aing ieu kudu ngiblat, kamana aing ieu kudu ngimam, kamana aing kudu tuturkeun ieu. Liar umat akhirnya. Kenapa? Karena ulamanya sudah mengadu domba. Maka ulah jauh ti para kiai, ulah jauh ti para guru. Mumpung guru-guru orang masih jarum meneng keneh, masih area keneh deketan ku urang, taroskeun anu urang teu ngartos, ngarah ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Itu terakhir, tawakal Allah kata Nabi. Yang diisikan ke dalam hati Rasulullah adalah pasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar. Ain tosma tolabul ilmi, sudah bertanya kepada orang-orang yang paham tentang agama. Adapun nanti hasil ibadah kita seperti apa, pahalanya besar ataupun tidaknya, diterima atau tidak oleh Allah, sok mangga tawakal Allah, pasrah diri kepada Allah, sujud di nalur sajadah, sok pasrah ke Allah. Dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah, bari istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah
minal khotoya. Ya masa kalina istighfar peda salaki can balik gawe geus 2 bulan. Istighfar nage bari nyeusehan kokolor salaki dibebet-bebetkeun di sisi wahangan kana batu. Astagfirullah loba bayareun. Ceuning loba bayareun salaki 13 polo balik tara mah duit kokolor alung-alungkeun kana sesihaneun rek menang pahala teu jadi. Kalakah kokolor salaki we ala lancur sararwe. Auzubillahi min. Sing yakin Allah yang menciptakan kita, Allah yang akan memberikan rezeki kepada kita. Ulah sok loba ngeluh da masing-masing jalma mah rezekina geus aya takranana ti Gusti Allah. Tinggal ikhtiarna maksimalkeun insya. Jangan lupa tambahkan keyakinan dalam hati kita. La ilaha illallah. Mangga. La ma'buda illallah. La mawjuda illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kalau sudah yakin Allah yang menciptakan kita, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita, kita diam di bumi, bumi punya Allah, dimatikan oleh Allah, akan kembali ke akhirat, akhirat yang punya Allah, surga yang punya Allah, neraka yang punya Allah. Insya Allah akan timbul sifat qanaah dalam hati, menerima apa bagian dari Allah untuk kita masing-masing. Insya nu penting yakin, aiku yakin mah cager, segeringnya bisa jadi cager. Pemajikan tengah beting nyeri beteng, Pak umi nyeri beteng, eta salaki ngadenge pamajikan nyeri beteng langsung nepak tarang modar aing. Lain innalillahi lain istighfar kalakah nyebut modar aing. Horeng salaki bingung, duit teu boga, kendaraan teu gaduh, rek ka rumah sakit jauh ka mana aing neangan piubareun. Ku pusing berenang lieur ka mana ieu. Akhirna teng inget aing teh pan boga guru ku bodoh-bodoh teuing aing teh. Udah keur panik berenang pan aing teh boga kiai, boga ustad di lemur teh. Ah rek minta tulung we ieu mah tengah peuting ngaganggu ge. Rek minta ridona datang ka imah jengan ka mah kiai. Mama hampura ngaganggu wengi-wengi. Ya istri teh damang nyeri beteng bade nyuhunkeun piubareun. Dasar kiai bageurnya tengah peuting ge dilayanan. Ke tantosan sakedapnya mama berangkat ke kamar, kotret nyerat ayat syifa tina Quran dipindahkan kana kertas, digulung-gulung ku mama jadi segede cingir. Cek mama beres di doaan, tah ieu bawa ka imah, tempelkeun na beuteung pamajikan maneh. Nu nyarina belah mana? Tempelkeun, maca bismillah 3 kali, maca sholawat, sing yakin ka Allah. Allah nu nyageurkeun mah, ieu mah jalan syariat. Di kantongan na kantong belah kanan ku salakina, balik lumpat ka imah, datang ka imah, salah ngodok kantong, kelakah ngodok kantong nu belah kiri. Menang kertas. Mi tempelkeun mana nyarina? Ya cenah Pak belah dia ya. Pas ditempelkeun maca bismillah 3 kali, maca sholawat, sing yakin cek alum cek ajengan cek mama. Allah nu nyageurkeun mah. Pas ditempelkeun korocok. Pak nyeri teh leungit geuning umi cager alhamdulillah. Nun kiai alhamdulillah. Ieu wasilah doa kiai pamajikan abdi cager deui. Pas ngodok kantong belah kanan, wapak ti kiai aya keneh. Ieu cek salah kan ditempelkeun na beuteung awal pamajikan aing. Naon atuh ieu? Mi mana kertas tadi? Ieu tah. Coba buka naon eta? Pas dibuka rekening listrik nu ditempelkeun nama. Tapi karena yakin kepada Allah, alhamdulillah dicagerkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mudah-mudahannya sasireun sabeunyereun sing aya mangfaat, sing aya barokahna, tos pasti seueur lepat sareng salah tina penyampaian pribados hoyong dihampura ku sadayana. Bade ngampura ka abdi bade. Alhamdulillah, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, bari barokah di Allah Subhanahu wa taala. Tingkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah, yakinkan kepada Allah, dan diikuti dibarengi dengan ilmu dan sabar. Insyaallah ibadah kita akan diterima Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ulah kabubar satu acan ditutup doa ku guru urang sadayana. Hadanallahu wa yakum ajmain bila taufik wal hidayah wal afu minkum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sebagai panitia PHBI peringatan Hari Besar Islam Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW mengucapkan banyak terima kasih kepada para masyarakat Kampung Pemasan dan para pemuda. Mohon maaf bila mana ada kata-kata kami salah dan kekurangan kami. Hidup pemuda! Takbir! Atau